Jis, jis. Oi, Anjing pada para reguh gigitaran mah. Bodoran lah. Bodoran naon atuh? Terucingan gitu. Hah? Terucingan. Naon ngajak naon teh? Si anjing, si anjing tadi. Budeg teh. Tatarucingan. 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 Eh, ayo. Hah? Tatarucingan mah. Rek saheula Om Pipang anjing. Je, urang mah duluan ah. Kamu kan Oh, jawab. maneh heula we ngajakan. Urang heula. Heeh. Urang heula. Heeh. Dengekeun anjing sama terang ngadenge. Heeh. Budak leutik ngamai peujeut naon. Budak leutik ngamai peujeut. Budak leutik mah. Tong sok api-api mikir saya juga apa wae. Naon anjing? Bukan apal. Budak leutik ngamai peujeut. Nah, dibawa ke rumah sakit, nah, dibawa ke rumah sakit. No, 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 no. Puguh da anjing jelema teh. Budak leutik ngamai peujeut. Nya, Karunya atuh. Disaruakeun wae Lain atuh. Naon atuh? Budak gabut. Ya, Eh, gabut wae nyata. Tahu. Tahu urang. Tahu mah. Tahu mana? Jarum. Jarum. Ngaco eh jarum. Anjing eta teh arapaleun. Saya ngeprank aing. Nah, ulin kan jeung kolot goblok bisa teh. Siapa apa jarum, apa jarum? Jarum, tah make benang anak teh. Oh. Oh. Tapi dah heueuh. Tapi Ngamai. Anjing boloho sia mah. Sok anjing baroga teh sia pas aing kieu tarucingan. Boga aing ieu. Naon sok anjing? Manuk, manuk naon kabeh-kabehna na suku. Berat ieu mah euy. Berat ieu mah euy. Manuk naon? Moal kajawab moal geus nyerah we ti ayeuna pada engke mah era. Manuk, manuk naon kabehna suku. Heuh. Berat. Manuk. Manuk ramu anjing. No, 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 no. Manuk ramu anjing. Mana aya manuk ramo eta. Ya malah batu. Aisyah ada suku manuk cokor. Taluk lah. Taluk urang masuk taluk. Yalah anjing can. Anjing nih, iya. Malah eleh kumaha anjing. Naon sok? Manuk cingir. Manuk cingir. Ya Allah, aing nyarita we gaul jeung kolot. Tatarucingan kitu ge teh nyaho. Nah, teh. Sok, mana taluk aing taluk lah. Manuk, manuk naon kabeh-kabehna suku. Nya manuk katincak. Nya manuk katincak. Nya manuk katincak. Alah eta. Manuk Sok. katincak. Manuk katincak urang da kabeh aya suku. Tapi Kalau manuk manuk piit mah. Alah anjing. Tapi heuh kitu nama euy. Paling teh atuh. Sia boga teh sia mah anjing. Sama eueuh inspirasi naon pisan. Heueuh, Budak teh ripuh. Sia hirup tanah kumaha wae atuh mun gaul jeung kolot. Rek kitu wae. Loba carita ka budak goblok. Aya meureun saeutik mah. Aya meureun saeutik mah. Eueuh ah. Ah, Aing ge berarti nya. Heueuh sok. Di toel ngan lobo. Naon sok? Bahkan aduk lah, aduk lah. Henteu Ya anjing. Waduh anjing sia. Di toel ngan lobo. Aing ditakol ngeblengprang aing eta. Nah, Anjing. aing Toel lo takol belerang. Dulag. Dulag. Si anjing dulag mah atuh mun teu duk duk duk. Heeh, eta. Ngan lobo. Heeh, poho aing. Aku dulag di toel ngan lobo anjing. Kos bolu. Naon ya? Eh, bolu sugan. Bolu ih. Waduk. Bener waduk, katincak teh lobo anakna bataan. Bentang. Bata bakal meureun ngeblengprang. Naon atuh sok? Taluk sia. Taluk ah. Sia. Ditaluk lah. Bingung. Tik kotok dina drum, tik kotok dina drum. No, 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 no. Pasti berhubungan jeung waduk. Sok toel siangin dulu anjing. Takwal ngabelentrang anjing tak ada drum. Tapi Nya. Anjing. Mana aku anjing pikiran teh kawan karepe sia goblok. Sok nanti sok. Anjing sok boga deui sia. Kela boga boga. Naon anjing? Sangu, sangu naon bisa lompat. Sangu ti ira, sangu bisa lompat. Sanguan we anjing. Eta beungeut sanguan. Eta beungeut sanguan. Eta beungeut sanguan. Aing aing. Anjing ya goblok udah sekal goblok anjing. Naon sangu naon bisa lompat? Barisa teh. Sanguan. Beuki parah anjing. Teuing ah, tahu tahu. Lapar aing goblok aing mah. Tahu can. Nya sanguna na kareta, nya sanguna na kareta. No, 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 no. Hah? Bakal tarik kan itu di banjur di kareta. Kareta mana teu lompat lompat anjing. Heuh kitu. Ah, nyalahan euy nya anjing sia. Heueuh nya kareta mah teu lompat. Maju kareta mah. Lompat mah aing meureunna. Siapa kejo eta lompat goblok. Heueuh bener. Ayeuna mah rek kitu. Ngaco anjing. Aing kan heuh. Bisa. Nini bongkok sarana kumaha? Nini bongkok kumaha? Nya mau rongkol. Rokok molongkor bari beunta anjing ieu sieu ngaco. Bari molor mana kieu beunta bari molongkol. Nya. Ayo sia. Eta jawabanna teh. Ngaco anjing ah. Kan dia teh bikin ngablu anjing. Nini bongkok sarana kumaha? Nangkara. Apal teu maraneh? Piraku teu apal. Aing teu apal. Piraku nangkarak bari molotot nya. Peureum memang molotot ai sia. Nga peureum atuh sok sarana. Hah? Pas sarana peureum. Tah eta bener goblok. Oh, ya. Ya, Anjing. Bodoh sia mah. Nah, kepikiran kadinya. Morongkol kali celana ye anjing balik bentak. Sok, nanti sok. Nanti sok. Urang mah ah teu nyaho naon. Mana si anjing teh teu gaul anjing. Geus eueuh maneh euy. Hah? Kudu aing di wae sabarodo. Sok maneh deui. Nang nyaho nu ayeuna mah kajawab gerak urang ge. Bener. Heeh. Asli anjing. Nanti kurang kejawab biji kah? Oh. Hiji nya. Hiji. Anu reuneuh naik tangga kalapa katingali naonna. Si eta mah. Katingali celana jerona. Katingali celana jerona. Katingali celana jerona. Si anjing. Ah, ieu mah. Salah teh sok naik. Katingali dulu. Yo, apa jawaban urang? Nya katingali bohongna. Anjing. Pintar ieu mah. Oh, nanti sok. Aya urang ieu hiji inget ieu. Kapal ngapung ninggalkeun naon? Kapal ngapung ninggalkeun naon, ninggalkeun tapak. Heeh, bener nya ieu. Heuh, kapal rek ngapung ninggalkeun tapak kan. Oh, nya lain atuh. Naon atuh? Ninggalkeun pilot. Ninggalkeun pilot. Eh, meureunan moal ngapung. Beuki ngaca ya mah. Beuki ngacaprak ieu mah. Ih. Kapal ngapung ninggalkeun naon? Ninggalkeun naon tuh, Cok? Nya ninggalkeun kalangkang. Da kalangkang nama dihandap. Anjing. Ayo meureun anu geus tepi luhur aya kalangkangan eueuh. Nya aya di handap kalangkang letak kitu maju tah jalan handap kalangkang mah. Anjing jiga kukuyaan. Ya. Ieu mah ngaco talucingan teh. Parah. Nyakeun bae. Parah. Aya jawabanna. Sok maneh. Ini Sok naon? Aing cek abah aing baheula teh da loba. Mun keur nganong di saung teh jeung abah teh sok berarti tarucingan wae. Naon nya? Aki-aki rag-rag surak anjing tah. Aki rag-rag surak. Jagoan anjing. Jagoan anjing. Si anjing jagoan yang majar gitu. Jagoan mun murag rag-rag surak. Ya ini aya ge modal surak anjing. Nya kade aki di dinya. Puguh kamari aki aing dagrag teh. Benar teu urang? Salah. Jagoan. Salah. Naon atuh? Aki-aki ragrag. Eh, aki-aki murag. Naon deui? Kira-kira sorak. Aki-aki ragrag. Naon itu? Sorak. Sorak. Oh. Aki-aki ragrag sorak. Geuning ah. Anjing. Abal aing lah. Baralak sate baroloho teh sama. Jadi kanu baralak pan. Pan eta ge aki-aki. Heuh anjing Aisyah sama nu suka nu nyata wae anjing. Eh anjing ah. Naon sok? Siapa baralak geus kolot goblok. Heeh. Murah Pak. Solo. Teu Nah, eta. Korek. Urang mah bingung ieu mah ieu teh. Tara nyambung. Mantap tarucingan goblok ngaranna oge. Heeh, atuh sok nanti nanti nanti. Anjing aing wae ah anjing ah. Geus urang mah taluk sok maneh we lah. Anjing sia bari jeung ngajarawab nu barodo oge anjing ah. Kemae atuh ieu mah hitung-hitung gabut. Heuh aing di wae nya. Ayo sok. Gitaran da gandeng gitu. Tetangga karunya. Heeh. Naon ya? Hayam naon sukuna loba. So, mane aing yang nyaho mane pecinta hayam aing. Hayam naon sukuna loba tah bapak mane pecinta hayam tuh kumaha aing pernah can manggihan hayam sukuna Hayam loba. nincak tinggi tinggi. Anjing sepugu ti tinggi ya eta ulin hayam. Nincak ti Hayam, tinggi. ah. Teu tara nincak ti tinggi hayam mah saya sieun. Naon atuh sok? Hayam mah, hayam mah. Hayam mana? Hayaman kemudian dua tuh loba. Jadi opat sukuna teh. Barhiji, eh loba barhiji. Hanya loba we. Naon tuh? Hah? Hayam keur pawe ya anjing. Kira hayam pawe, kira hayam pawe. Kira hayam pawe. Ngacapruk. Hayam aya ngabling 10. Prank aing. Hayam aya 10 goblok. Nah, ieu mah geus ngaco. Loba anjing. Ki ngaco euy penting gede mah. Pas sakitu wae ti SIM abdi nya. Heeh. Tur nuhun sadayana nya.